catatan atau tulisan-tulisan keutamaan dina amal. Kitab teh catatan-catatan kata banyak tubuh kita kan. Tulisan-tulisan hadis tentang keutamaan dina amal. Jadi urang teh kudu nyana nu utama amal teh. Ulah asal-asalan. Ahlussunnah wal Jamaah mah lamun pemendak hiji hadis nu hiji nitah ulah amal nu hiji deui nitah kudu ngalaksakeun amal. Ta disanakna teh dina kitab Jamul Jawame kudu nyana katerangan nu nitah ningkatkeun amal. Jadi al musbit muqaddamun ala nafi. Anu netepkeun kana kudu amal heulakeun. Batan nu ulah ngamalkeun. Caranya itu teori ajaran Ahlussunnah wal Jamaah. Kunut dina hiji katerangan dina Bulughul Maram aya. Nabah make kunut aya anak sahabat teruskeun. Aemu make teu kunut, aemu dasun. Kunut teh bid'ah, diajar-ajar dina agama. Jadi eta katerangan teh nitah teu amal. Ari hadis sanes pakana Rasulullah SAW yaknutu as-subha hatta faraqad dunya. Kaayaan Rasul kunut dina subuh teh nepi ka maot. Jadi subuh lain kunut nazilah. Malah gitu. Nu marentah kudu kunut teh lain hadis unggulna me, tapi Al-Qur'an wassalatil wusta salat subuh wa qumu lillahi qanitin. Anjeun kudu nangtung na salat subuh teh bari kunut. Nu mawi dicanak eta acuan ku Imam Syafi'i salah sawios mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Gitu. Nu tadi nitah ulah, nu ieu nitah amal. Al musbit muqaddamun ala nafi. Gitu. Jadi nyanak nu langkung utama. Kudu ngamalkeun. Dua contoh. Di Masjid Mekah, di Masjid Madinah taraweh teh 20 rakaat 10 salaman. Witirna 3 rakaat. Aya deui pendapat anu 11. Lamun ngamalkeun nu 11, nu 23 moal kaamalkeun. Tapi mun ngamalkeun 23 sekaligus nu 11 kaamalkeun. Eta paling utamanya. Nu 11 mau dilaksanakan kepada Islam itu pada melan para ulama, pada melan Umar bin Khattab, pada melan Rasulullah anu 23 moal kaamalkeun. Tapi mun ngamalkeun 23 pasti nu 11 kajian kesalahan ijtihad itu bakal kaamalkeun. Dina Fathul Muin mah nu ngamalkeun tarawih 11 rakaat opat-opat teu sah. Karena tambah witir. Jadi witir Rasul opat-opat mata teu nganggo tasahud au jeung nu tilu. Jadi opat lagi eta teh dina fikih mazhab ashab Syafi'i mah minal witri. Di Mekah aya tarawih 36 rakaat. Tapi teu miluan ka Masjid Nabawi jeung teu miluan ka Masjid Haram. Di masjid-masjid raya luar ti Madinah jeung Mekah. Karena dina hiji riwayat Imam Maliki ngamalkeunana tarawih 36 rakaat 18 salaman itu. Tambahan witir 3 rakaat jadi sabaraha Bu? 36 tambah 30 salaman. Pasti lamun aya masyarakat di negara-negara nu aya umat Islam mazhab Imam Malik pasti tarawihna 36 gitu. Seperti di Pakistan, di Bangladesh aya mazhab apa Maliki 36. Malah teraskeun. Kitabul Fadail, kitab pirang-pirang keutamaan. Lafaz al-fadail teh jamak taksir dina fadilatun. Fadilatun fadail. Jadi kayaknya ibadah anu dicintai ku Allah teh nu seueur kautamaan. Jadi loba ibadah ngalebur. Ulah ngalebur
Sorry Imam Ghazali kan wae. Dasar hadis doib ka sampai jiddan. Doib la ba'sa lah gitu. Model di Garut itu loba ulama lamun nisfu saban sok salat nisfu saban. Anu tertulis dina eta kitab Ihya Ulumuddin 100 rakaat. Pada walad dolin 10. Balikan baca kulhu. Alternatif yang kedua 10 rakaat. Ngan pada walad dolin maca kulhu 100 kali. Tah eta teh di Garut mah model pasarna Poledang Cibamban Ciraus sok diamalkeun. Karena begitu Imam Ghazali itu fadhailul amal. Ketika Rasul ngaroskeun ari mane hayang naon loba jasa ka kaula. Sok dunya dibere. Tuh hoyong Rasul yang macan karang bongkang. Naon ka hayang anjeun? Hayang sasarengan jeung gamparan ka surga. Lamun anjeun hayang bareng jeung kaula di surga, lobakeun salat sunat. Lobakeun sujud. Paling henteu nu 100 rakaat jeung 10 rakaat teh itu salat sunat mutlaknya. Tah eta fadhailul dina Syawirul Haq, dina Ihya Ulumuddin, dina Syarah Minhajul Abidin, dina Hazilul Asrar, Haqi An-Nazili nu nyarioskeun kautamaan salat nisfu saban. Bapak-bapak, ibu-ibu sana bade ngiring mangga, tapi teu meunang maksa. Bade mangga henteu teu nana. Karena eta mah padoil, padilah mah teu meunang dipake fatwa. Heh teu meunang. Kudu milu teu meunang. Hayang mangga henteu teu nana. Hoyong pahala mangga henteu mah sabios. Jadi tegangnya yang mau fatwa itu nya. Padoil lah mina. Bab fi fadli qiraatil Quran. Ieu bab bertelakeun kautamaan maca Quran. Abu Bakar nya disasarios. Teu pati-pati jelema maca bakna nu aya dina bismillah. Karek bi eta geus meunang 100 pahala ti Allah. Terus aya bismi ismun, aya sin, aya mim nya, aya hamzah, geus 3 kata, 300 pahala. Bismi geus 400 pahala. Itu saudara Abu Bakar itu. Luar biasanya. Dasar kana kaituna Allah, sabara kata lafaz Allah, sabara huruf Ar-Rahman sareng Ar-Rahim gitu. Quran mah leuwihna abong sebagai mukjizat. Kajen jalmi umat Islam teu apal kana kandungan artina dibacana al-muta'abbad ditilawatihi nyaeta diganjar ku Allah. Punten dina Syarah Sapina karangan Syekh Nawawi Banten dina bacaan salat lamun lain Quran kudu apal tafahum memahami makna eta bacaan. Lamun teu apal makna bacaan teu sah. Tapi lamun Al-Quran maka jadi terbaca sah hukumnya. Jauh saya Nawawi. Dina Syarah Sapina eta. Dina bab salat terusan. Quran itu kautamanana sebagai mukjizat nu dilungsurkeun lain Quran Nabi Rasulna wungkul tapi jeung ka umatna Al-Quran. Mata jami ahli Allah mah ahlu qiraatil Qur'an. Ahli maca Al-Quran gitu. Beneran. Lamun orang maca Al-Quran teu dihadarotkeun ka ibu rama nu geus maot ka aki ka eyang ka bawa ka uyut dibaca we bari teu apal kana manana gan bener bacaanana teu make isol teu make hadarat saur apa Kangjeng Rasul ibu rama nu geus mayunan balik ka barjah rek akina rek eyangna bakal dipasihan mahkota dina tarangna leuwih moncorong batan mata poe nu di alam dunia di alam dunia. Bari teu dihadaroteun teu diisolkeun. Bari teu apa kana kandungan hartina. Saur Rasul pamalkeun hukum di mana amila. Komo deui lamun diamalkeun dina kahirupan sapopoena. Itu Al-Qur'an luar biasa. Allah teraskeun. Itu fadilah kautamaan maca Quran. Kangjeng Rasul ngaliran ka kuburan. Assalamualaikum ya ahlal diyar. Antum salafun wa inna insyaallah bikum la ikun nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Salam sejahtera beranjeun hai ahli kubur. Antum salafun anjeun geus miheulaan kuring. Kuring rek nuturkeun ka anjeun isuk atawa pageto. Kuring selalu nyungkeun ka Allah jeung ka Allah keur anjeun jeung kuring dibere afiat.
Gitu. Teras Nabi sasauran takuring mah di mana geus maca salam nu bieu di kuburan teh resep maca kulhu sabaraha Rasul 11 kumaha mun kurang teu naon nu goreng mah utara kumaha mun leuwih ming babi komo cenah wa fi riwayatin mah falak bin wa fi riwayatin mah awal surat Baqarah wa fi riwayatin mah surat Al-Fatih wa fi riwayatin mah ayat Qur wa fi riwayatin mah tungtung surat Baqarah sauri Imam Syafi'i wa in khatamul Quran nu leuwih hade mah Quran tamat di kuburan eta nu sok dimacakeun kulhu di leuweung kuburan mayit bakal meunang ampunan Allah Subhanahu wa taala. Itu kajian poek mongkleng di jero kuburan bakal dipasian sinar cahaya berkah lamun Quran dibaca dihadiahkeun kana maot itu jadi atakah kubro merdeka nu geus maot di neraka. Kadang diabdi mah sok aya jelema ieu teh biaya pae. Hirup gede biaya pae ge aya keneh. Naon cenah? Keur mamacakeun Quran ta 100 umat hayang 40 kali temat Quran. Kajian mayar gede. Kabita jeung kumojot ku syafaat Al-Qur'an. Itu saya. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu. Qala ada Abi Umamah. Sami tu bi qaula Rasulullah ya qulu ada Rasul iqra'u kudu maraksa arajeun kabeh Al-Qur'ana kana Qur'an fa innahu sa Qur'an teh ya'ti bakal datang eta Qur'an yaumal kiamah dina poe kiamat teh syafi'an itu hale nyafaatan li ashabihi kanu macana Quran asal boga boga kanu macana Quran jadi syafaat Quran bakal nyarios Gusti ieu nu dibaca ku eta kabeh sadayana anu aya dina diri urang berupa naon wae nu diamal-amal ke di akhirat bakal tuhaddisu akhbara nyaritakeun kana berita-beritana model ibu sumping ka dieu nganggo acung hejo mungkin di akhirat bakal jadi syafaat acung hejo. Amin. Nganggo masker, nganggo make up, nganggo lipstick itu nyarios ka Allah. Nganggo senang, matak senang kudu hade kaji mah. Nganggo cangsut ge. Matak cangsut kudu nu mahal. Ulah nu goreng. Karena itu nyarios kapayunan Allah itu. Baca surat Yasin. Nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athahum. Akhar tapak-tapak dina urang keur ibadah, pakaian, sandal, tarima, sorban, kopea, celana dalam, nah eta teh kudu jadi saksi di payunan Allah. Parfum mata kudu mahal. Ulah air mata duyung ulah. Jadi wa afaruhum teh tapak-tapak dina amal. Tuhan teh soal bahwa ngabejakeun berita-berita. Jadi saksi di payunan Allah Subhanahu wa taala. Mata kudu loba ieu lamun di masjid teh aki-aki, di urang sok aya misalnya kaprah teh. Tapi teh di dinya di juru sajadah teh. Di dinya sok berumur. Ieu cenah istiqomah udah di dieu cenah ngarah teu keneureun malaikat. Salah teh. Kudu tiap tehal jeung sajadah kapake sujud ngarah loba jadi saksi na ulah eta wujud. Kartosnya isu di dia begitu di dinya terus nepi ka tamat sawilayah masjid pernah kasajadahan kasujudan ku eta jalma. Tah eta tuhaddisu akhbaraha. Maka jadi syafaat itu. Teruskan rawahu Muslim hadis riwayat Muslim. Aya hadis seperti ieu beda bahasa sakedik tapi riwayat Bukhari. Beda deui nu disepakati ku Bukhari jeung Muslim lafaz redaksina. Itu dina hadis nya. Aya nu mamang rawi asal rasakan selain gitu bahasana teh. Asal dihifal
asa dofan, asa gitu. Dofan, jadi ayat dofan, ayat dofan, ayat dofan. Itu ti Rasul, itu salah kuping, asa kitu Rasul teh. Paingan dina Quran aya qiratus sabah, lafaz eta menang 3 basanana, menang dofan, menang dofan, menang dofan. Itu mutawatir ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawi hadis ayat Tirmidzi, ayat Tirmidzi, ayat Turmudi sambil. Ada urang pada ayat anam jelema, ayat onom mah jurig. Rawi Muslim. Jami anu lingas hatena seueur maca Quran bakal luluh. Karena mereka ketenangan luluh. Mawa sadar nikmat seueur disentuh kesucian Al-Qur'an. Tamun jelema markedawang hatena. Gitu. Bakal luluh jeung jinak seueur maca Al-Qur'an. Di Jepang aya jelema menerima hadiah Nobel. Hadiah Nobel itu hadiah tertinggi keilmuan. Di Indonesia kan menang hadiah Nobel teh Gus Dur. Di Magasai. Di Filipina, bapak perdamaian dunia. Menang duitnya 500 miliar. Gus Dur nolak. Diasolkeun giro karena di sana kuputrana. Jadi Gus Dur mah dampal pandanganna tarap paanteun jeung duit. Jika saya dirali batak dirali diberi gelar karramallahu wajh hiji tara ninggal larangan, kadua dampak pandangan tara pantau jeung duit. Pernah nyarekan duit cenah ali masih teh goblok gitu. Gara-gara sia loba jelema anu pasea, gara-gara sia jelema nu magarong, gara-gara sia jelema nu korupsi, gara-gara sia nu sirik kadek. Itu sia teh jadi orang membuat stres, sia teh jadi orang membuat depresi. Itu kan sia teh membuat orang jadi botak gerak kan. Sia teh membuat orang jadi gelo kan. Aing mah tolak tilu ti sia dialungkeun. Tadi urang utara pantau panangan jeung duit teh Gus Dur. Subhanallah. Sama anu mere duit, tara ditarik ku batur, ku ajudan, ku sekretari, ku aspri. Tah ku puteranana. Eta menang hadiah Nobel. Lamun ulama 100 tahun yang lalu menang hadiah Nobel apa ti Mesir nyata Syekh Nawawi Banten. Anu ngarang Sarasa Binata. Anu ngarang Maroh Labid, Sabtu Munir. Anu ngarang naon? Kitab pijitan naon? Apa? Kayak kita pikir ada agung soalnya Batul Muin dah. Kira-kira 100 kitab anu di karang ku Syekh Nawawi anu candi cetakna 100 kitab manuskrip aya di museum Mesir. Syekh Nawawi masa trena 400 tahun. Ari Yuswana kur 80 tahun. Di mana terasa seperti penak yang keur ngimpen jeung Imam Ghazali, kabeh Imam Ghazali na impenan 120 tahun di awas tahun. Pada sabeut. Tapi di dia 120 tahun. Penak jeung Imam Syafi'i, kabeh Imam Syafi'i diajarkeun ku Imam Syafi'i di dinya 120 tahun pada sapenting. Jadi penak jeung para ulama mazhab Syekh Nawawi itu kira-kira 400 tahunan. Apana impian mah sama nitya salilanya. Tapi sok maca kitab hikam di rompok na sabtu dina hiji waktos aya kalimat hikam ya pilih lepat. Tapi istihoro aya pendak jeung Abdullah ngarang hikam. Ari bapak ge jeung jemput bapak. Den jangan ngaji dua di pasti itu. Eta ngaji dinya lila teh ngaji. Nepi ka tamat eta kitab ngajian dua. Nepi ka hudang sare subuh sahajud. Eta katawal eta kitab kabeh bari eueuh kitabna mah mangi-mangi abdi keur umrah di Madinah kitabna teh ada dunya waddin tah eta teh lila dia kana bari eta teh sarana bari 2 jam Pak. Jadi lamun impian lila tah dibuktikan ku waktu masa kedap mata Syekh Nawawi 400 tahun masa muda dina impian ngaos katawa sagala boga gelar Sayyid Ulama Hijaz.
Sayyid ulama. Nah Sayyid teh Gustina ulama Senawawi teh arsitek nu ngadamel Nahdlatul duaan arsitekna sareng murid ka hiji Syekh Khalil Bangkalan Madura. Kasih Hasan As'ari dina istikharah di pasihan Itek Nabi Musa ta Itek teh organisasi Nahdlatul Ulama gitu. Tos tadi Jepang anu menang hadiah Nobel kan ada ieu ngomong teh ya. Bentar. Aya jelema koma sabulan teh inget ing. Geus tarata anakna teh jauh. Nah teu paeh wae cek anakna. Sok arari di urang mah. Nah teu maot wae. Kumaha nyargana mau disebutkeun abdi. 15 wae geus walasna teh breng anak icuna ti Jakarta teh baru datang. Ngono-ngono maot nih goblok teh. Goblok gitu mah. Jelema teh beradab. Kudu ngaduakeun ka Allah sing aya dina rahmat Gusti. Ai geus tila teh teu maot teh saminggu barang teu tulus maotna cenah. Alhamdulillah min. Ari ku abdi ti tamat sa ieu, ti tamat sa surat Ar-Ra'd dina celina sareng Imam As-Suyuti dina Jamul Shaghir. Ari bangmasakeun 2 kali korenya teh hudang. Nu 15 we. Apa? Non koma minta goreng sukun gitu. Tos dipamacakeun surat Ar-Ra'd ieu mah nyaritakeun kautamaan Al-Qur'an. Tadi Jepang loba umat Islam pan murid Shoki Futaki nu keur koma geus sabulan dibere bacaan Quran tugas surat naon celina korenya teh apa hudang kaget eta dokter subhanallah. Ternyata ditaliti teh bacaan Quran nu bisa nyambungkeun kana saraf-saraf di jelema nu geus pararega. Jadi lamun jelema setruk sarafna pegat loba ke Cina nguping Al-Qur'an nepi ka menang gelar hadiah Nobel keilmuan tertinggi di Jepang gara-gara hanya kitab Al-Qur'an Quran suci nyebutna the Holy Quran yang bisa menyambungkan saraf-saraf yang sudah putus. Subhan maha benar Allah atas segala firman wa munazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa wa rahmatul wala yazizul zalimina. Pati-pati nurutkeun Quran ieu teh jadi tandong jadi penawar. Subhanallah. Ngalajeun wa anin Nawas. Nawas teh aya bapana Abu Nawas, cek sawara Abu Nuwas. Abu Nawas jadi dongengnya. Itu sahabat zaman Rasul. Angan hidupna itu menjelang Rasul pupus jadi sahabat Abu Nawas. Itu sawara sejarah. Bin Sam'an radhiyallahu an qala madawuh Nawas sami tu ngopi kaula Rasulullah ka Rasul iya qulu ngadawuh Rasul yulta bakal didatangkeun yaumul kiamah dina poe kiamah bil Quran didatangkeun wa ahlihi jeung ahlina Quran. Sa ahli Quran teh nu sok resah masaal. Iya, tinggalnya masjid asal ngalian ngalinya. Loba duit ini. Alladzina wah nyaeta jalma-jalma kanu kaayaan eta jalma-jalma yang maluna aramal ngamalkeun fihi kana Quran fid dunya di dunya. Dia amalkeun itu. Di dunya teh Quran bakal didatangkeun ke di akhirat. Karos. Kita lu, kadang nama ibu teh boleh kitab teh rian. Dan dibawa jadi saksi di akhirat. Ibu anu Quran datang teh di mana orang rek dihisab teh abdi ya saksi nasab di sasana karena pengawasan lagi sekali. Baik Al-Quran atau kitab-kitab yang lain. Tuh mah teh sabaraha pengajaran teh ayo kitab teh
Ari menang surga kasapaatan ku kitab sabaraha miliar tanya. Saya nama bulan belajar Bapak meninggal karena Quran. Pun Bapak mah udah dijual menang ka santri ka jeung budak leutik SD dulu ngaji balik kitab sia. Mama cenah da abdi mah teu bisa maca Quran aksan diajar maca Quran, tapi kudu milu ngaji Alfiah. Poek mama sia engke ge bakal apal lamun terus ditinggali mah model awewe baeut terus pencerong bakal ngaberengeh cenah. Bakal senyum kita sadar ngomong aja dengan mama gane gitu ya. Mau dipelet naon? Ulang pelet ulang. Tak dungu tanya. Ngarep gitu. Tak dungu macakeun da maksudna. Ngeulakeun macakeun apa? Macakeun ka eta jalma suratul Baqarah, surat Baqarah Ali Imran. Tuhajani awas ngahuja eta surat Baqarah jeung Imran nu dibacakeun jeung diamalkeun teh anu sahibiha hima ti jalma nu pernah macakeunana nu bogana surat Al-Imran. Jadi tiap surat tiap ayat nu dibacakeun Quran di dunya teh bakal jadi hujah nulungan ke di akhirat. Kitu. Punten budi jeung Al-Qur'an. Aya barang surga di akhirat disimpen ku Allah di Masjidil Haram. Hajar Aswad teh terakhir Nabi Ibrahim bade nyelesaikeun rehabilitas Ka'bah kakirangan batu miwaran ka Ismail cing aya bah kurang batu neangan ka mana cing neangan ka mana we kukuri deui ka ka dieu Allah ningali we si Taan si Kasep si Tosre si Tunduk si Keduk Bril apa nyarias ngagur Jibril Allah labbaik itu tuh Ismail anak Ibrahim keur neangan batu di pitatu bapana kurang batu hiji mangneangan keur batu di mana Gusti ti surga di mana ti surga ulang gede teuing ulang leutik teuing pembeujeun nama iya Gusti tak eta salah Jibril teh si orang batu yakut bodas ka beureum-beureum teras ngamanekeun tu alungkeun ka langit di surga. Ka langit alungkeun, di langit pakar ragrag gadunya. Ari teh ragrag dina lagunan Ismail anu keur bilarian teu penak bae. Mani seungit ngadalinding. Tebih teh tidak Ka'bah teh berat itu. Tapi kaabung seungit ngadalinding kuraman Nabi Ibrahim. Ail hebat Ibrahim. Ieu seungit naon? Urang ulah ail atuh. Lebay, iya bahaya. Batu Ka'bah seungit, kucuk. Eta dilamotan disiuman nepi ka sawarna ku Nabi Ibrahim. Di mana Kasep? Lu kada ragrag ti langit. Jiga urang mah jiga ragrag meteor. Subhan. Anu ragrag itu aya dua di Ka'bah teh hiji Hajar Aswad kadua Maqam Ibrahim itu batu dicium. Hayu Kasep. Kuncung-kuncung disimpan di juru Hajar, di juru Ka'bah rukun Hajar Aswad. Eta teh bodas ka beureum-beureum mana jadi hideung. Pang jadi hideung teh karena loba dosa jelema jadi hideung. Jelema nu urang digawe dosa jadi hideung kana Hajar Aswad. Orang nu berdunia dosana hatena bakal kalah aku hideung. Lamun sapoe migawe dosa 5 titik hideung, 10 titik hideung. Bergelimang dosa bakal karaha hate ku hideung. Lamun jelema hatena geus jadi kana Hajar Aswad jadi hideung. Lamun karaha geus hideung, nu ngajak bener teh dianggap apa? Nyarekan. Nu ngaji nyolok-ngolok, adan dianggap hitut kuda. Gitu. Atur paling merang jeung paham.
saha jalma nu pernah ngecup hajar aswad saur Rasul hadisna disimpen dina kitab Ihya Ulumuddin eta hajar aswad bakal sowan ka Allah di akhirat Gusti itu manghaji pangaji ajengan AA upamana ngecup teh betul ngecup abdi cenah hajar aswad engal ku Gusti ka surga teh hajar aswad sowan ka Allah aya lamayan aya sampeanan Gusti itu manghaji AA pernah ngecup abdi ku Gusti engal ka surga. Jadi hajar aswad pangna sunat dikecup teh nyafaatan di akhirat. Matak jelema kajian mayar 200 real lain mah. Aya biro jasa aya ngecup hajar aswad. Perebut itu yang ngecup surga di akhirat. Lain jelema ieu mah ngasan hajar aswad teh buat batu tapi karasa hipu eta mah pipi ini kacium. Mimpi naon Muslim wa an Utsman bin Affan radhiyallahu an qala ada Utsman bin Affan qala ada Rasulullah sallam khairukum ari pangalus-alusna jalma di antara aranjeun eta man jalma ta'allamal Qur'an anu belajar jalma kana Al-Qur'an belajar al-paksa abdi sampai anak umroh supaya nu berpangkat kombes mun polisi mah kolonel mun tentara kita loba bawa nu berpangkat kitu loba jeblek sariri kata kolonel kombes diharap teh bisa maca Quran ka abdi aduh ieu geus kolot menjelang pensiun can pernah bisa maca Quran kadu musadegeuh baheula keur leutik teu diajar ngaji ayeuna karasana batur manik lejat kareueut jeung nikmat maca Al-Qur'an beberapa geus tamatan mangagara lamun diharam salat sarakaat jeung diurang 100.000 rakaat berarti lamun diharam tamat Quran sakali 100.000 kali tamat ceurik jeung abdi apa can beak waktu can kadawarsa karena masa Quran mah pelajaran bacaan seumur hidup kabeh diajar pakai metode libat jadi ikra eta teh menjelang pensiun kur 3 tahun bisa maca Quran dasar mah kadar hayang Allah bakal masihan kagampangan mano nu buku mah loba aja mung ngaji tah model ge apa turunan leluhur para wali, turunan leluhur para ulama, loba jelema teh bisa nguleukeun pasantren teh ngaji eta mah. Lamun ngaji mah babari atuh. Bakal dibantu ku Gusti. Coba pasantren Gulung Tikar mau ngaji. Kalau ngajawara we gitu. Takomo deui mempelajari Allah bakal digampangkeun. Kanyen geus sepuh. Jadi teu aya istilah waktos kadaluarsa. Kamu belajar privat era mah manggil ustad di imah terus hade mah di masjid akhir ini can bisa maca Quran beres wiridan maghrib teh budak ngaji di masjid belajar ka ustad imam satempat meresan makharijul huruf terusnya meresan taj hafal panjang pondokna murotal macana tartil macana gitu. Da kieu sama Quran mah lamun dibaca tartil sesuai jeung sifat makharijul huruf bari sorang ada hade eta teh teu kudu dilagukeun ngeunah teh ka kupingna teh. Gitu. Subhanallah. Ta eta pangutamana. Allah ngalem pangutamana teh jeung masihan kemampuan kagampangan keur maca Al-Qur'an. Tah ieu man ta'allamal Qur'an wa 'allama jeung pangutamana jelema teh anu ngajarkeun Al-Qur'an ka batur. Lamun jelema boga ilmu babari maca Qur'an jeung terjemahna diajarkeun bakal ditambahan ilmu nu dipelajari ku dirina. Bakal dipasihan ilmu ladunni. Patatana pa Qur'an teh. Kitu nya. Terus dieu ka dieu terus nepi ka batur gitu. Milu belajar ngarasa nikmat maca Al-Qur'an gitu dah. Wa 'allama. Punten. Sing bahasa gede, jelema nu ngajarkeun BCJR bis ustad jeung alif-alifan
Sakabeh makhluk di alam dunia tapi ka utek tong walang taga buruy sirep naon genol mang mentakeun ampunan keur nu ngajarkeun Al-Qur'an ka barudak anu tadina blong jadi apal panggedeuna jahat anu budak tadi teh apal ieu teh wau jadi apal eta nu memperkenalkan huruf-huruf Al-Qur'an jeung ayat-ayat eta pang utama-utamana jalma di pangmentakeun ampunan ku sakabeh makhluk di alam dunia supaya menang ampunan bersih dosa. Amin. Rawahul Bukhari. Rawahul Bukhari. Kembali mah jelema nu maca Quran tapi tergopoh-gopoh hese maca Quran. Lidah apa aya lidah ieu, Pak? Lidah Arab beda jeung lidah Indonesia. Lidah Jepang beda jeung lidah urang. Komo deui lidah dipake masal. Sok Cina malah menyebut Jafar Jafo. Eueuh lalu mapai mah. Apal kan? Hasa di bener-bener teh. Waya tata atao teh Al-Qur'an hadisna. Terus dipaksakeun hayang bener maca Quran tapi lidahna teu akur eta teh maksakeun hayang bener maca Quran double menang 2 ganjaran. Karena mun hayang lancar kudu maca Rabbi shrahli pancadar jadi teu cadar Rabbi shrahli sadri wa yassirli wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Ya hadis tanya wa an Aisyah hadis Nabi Aisyah radhiyallahu anha qala kada wa Aisyah qala ada Rasulullah sallam allazi ari jalma eta teh allazi teh jadi mubtada isim mausuf yaqra'u eta teh lapan silah tina mausul nu matak silahna kudu aya domir kana allazi jadi allazi ari wayal wa kulluha yalzamu ba'da usilatih ala dhamirin laikan mustamila allazi ari jalma yaqra'u nu maca eta jalma gitu Al-Qur'ana kana Qur'an wa huwa ari jalma teh mahirun mahar deui maca Qur'an mah teh pinter hadik pinter maca Qur'an pinter ta eta teh bener karena pinter maca Quran teh hese ma'as safaratil kiramil bararah bakal dibarengkeun jeung malaikat anu suci anu deukeut jeung Allah di mana dibarengkeunana di darajat anu pangruhurna darajat surga itu maca Quran bakal dibarengkeun jeung para malaikat anu saruci anu takrub ka Allah di a'lal manazil fil jannah di darajat tertinggi di surga. Eta jelema nu maher maca al. Matak jelema anu kur ngantos-ngantos teu aya damel mah ngantos-ngantos yuswa seepnya geus kolot geus teu aya kariweuh terus kur tunduk we. Eta teh loba dina sejarah di masa ka masa. Pada nunggu-nunggu maot kira-kiranya saminggu teh sakali tamat Quran. Sabulan teh 4 kali. Lamun teh bisa 4 kali atau 3 kali sapoe 10 poe sekali. Sabulan 3 kali. Teu tiasa sabulan 2 kali we tuh. Teu tiasa tuh sabulan sakali we katanya. Model urang teh mana tadarus di Ramadan setengah matara. Ayo tamat ayanya. Eta nu menunggu waktu seep. Aya jelema ditahan ahli Quran. Dibuyan baheula zaman perkhalifahan. Sumping ketahanan teh panyawat sok bikin memburu. Eta persiapan maca Quran nepi ka tamat Quran 200 kali tamatan. 200 kali tamat.
terus dikurebkeun. Eta geus diteuneun di liang lahat make naon ngaran papan teh. Ngagolontang maca Al-Qur'an. Eta mayit. Eta barangkali ya. Eta teh amalan para wali, amalan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gitu. Ngagolontang maca Al-Qur'an. Model Senawi Banten di Mahala di Mekah bade kasabat ku jalan tol makom Syekh Nawawi belagirna ya makom Siti Khadijah itu dibuka teh da gampang bukana itu nuju sila Syekh Nawawi diwatoskeun ka Raja Pahat tong tulus ruang deui tutup deui pinahkeun eta jalan tol ulah ngaliwatan eta ajengan judi ditalkinan ku ajengan sarohan baheula di Wayongbong gitu. Ajeng judi teh ajengan si Pepe jeung Cinansi. Man rabbuka? Qul rabbi. Ngagoro kadenge ku sarare ngajawab qul rabbi Allah. Malah nyaksian tempat ajengan paojan semua. Teu kaharti, moal kaharti ku akal mah. Kita mah kudu ku iman namanya. Leres-leres. Model kieu anak soleh boga ganjaran akhirat 100 gunung dibikeun 100 gunung kabeh ka bapana ceuk Al-Qur'an wa ma alasnahu min moal jadi kurang anger eta mere tinggal 100 gunung deui moal kaharti eta mah kudu ku iman mun anak ibu boga amal 100 gun dibikeun da nyalamet ke ku bapa tangguh 100 gunung teh anger nu mikeun moal jadi beak anger 100 gunung. Berita Al-Qur'an surat At-Tur ayat 11. Wa ma alasnahum min amalihim. Kaula moal ngurangan kana amal anak-anakna nu dibikeun ka indung bapana. Karena tiap amal jelema teh jadi borak jeung digadekeun keur amal anu sejen. Tah eta teh ku akal mah moal bisa. Iwati kudu ku iman. Tos sabartil kan ala baroro. Eta nu pinter maca. Walladzi jeung ari jalma yaqra'u anu macakeun eta jalma Al-Qur'an kana Qur'an wa yatata'u. Hese kana maca Qur'an teh hiji balelo bibirna gitu nya. Tergopo-gopo gitu. Kadua cadel gitu, tapi dipaksakeun gitu. Model laleur maparna. Gitu. Tapi paksakeun kana Quran wa eta si jalma teh maca Quran alai kana Quran teh syakun masakat macana teh hese tapi hayang bener lahu pikeun si eta ajran boga dua ganjaran. Jadi menang dua ganjaran. Ganjaran maca Quran ganjaran hese na. Urang teh kudu jadi urang teh kudu loba neangan pahala anu double terusnya anu double tapi ente loba gawe kartos nah mulai dia sahaja manusan eka terus niat eka dina poe rayagung tanggal 10 niat eka double ganjaranana dina hadis eka cupar kurban menang di Allah apa do mana mah angre hiji eta teh neangan ibadah nu ponok tapi montok luar biasa menang dua pahala di Allah muttafaq alaih hadis ittifaq Bukhari Muslim kitu nyarioskeun apa keutamaan maca Al-Qur'an macana teh ya punten ulah cepat teuing tapi kudu tartil warattilil Qur'ana saya dilakukan tapi ulah leuwih teuing ngalaguna dina hadis man lam yataghanna bil Qur'an falaisa minna sahaja manu tara ngalagukeun Qur'an lain umat kami jadi Rasul ngagumatikeun pisan resep anu bacaan Qur'an anu dilagukeun pan urang diajar lagu aya arud leresnya aya lagu sikah, aya nahwan, aya husaini, aya bayati gitu nya. Seueur eta teh lagu-lagu teh. Gitu. Nyesuaikeun ieu lagu kana Quran jeung mana nu dikandung ku Al-Qur'an.
Imam Abdi pernah ceramah di Banten, Pabungkur, korina teh Khalid Daulay. Kita bari haflah masalah Al-Quran, nepi ka jelema jam 2 maca Al-Quran, disesuaikan jeung kondisi dini hari, jelema keur ngarasa butuh ku rahmat jeung ridho Allah, tunduk jeung tobat ka Allah. Eta lagu membuat jelema jajar eta ibu sarerik sesuai jeung lagu jam 2 peuting. Khalid Daulay nya baheula gitu. Eta teh Kangjeng Rasul sok nangis kari nguping bacaan Al-Qur'an Ibnu Mas pada itu dibaca. Jadi Rasul resep Quran dibaca dilagukeun. Ala nu adan ge kudu nu alus sora saha Rasul mah. Badaki Bilal loba ngalilur teh. Ari ngalilur lain pendak jeung nu demplon ngomong lain. Kita mah kapelet di manggong cinta ku Allah karena seger masa Al-Quran kerjag-jagna eta pasien penyawat abot parah ngalilur sok teu eling jeung teu emot di mana elingna sok maca Quran bari tampil saur Aisyah geuningan Kangjeng Rasul bila teh halus soran eta ngalilur maca Quran pura leuwih ti batur manya sih subhanallah si hade soran kali tugas ada seorang kudu jadi tukang azan. Jadi tukang azan udah ada seorang ulah diberepek atel kana silih teh. Gitu. Paingan Bilal selama hidup Rasulullah jadi tukang azan karena saya sawanten. Luar biasa.